Yuk hayu urang gogojakan. Ayo ayo ayo. Heureuy Bandung siap nyarengan. Ah, bener ya bener. Carita asli ti Priangan, hiburan eak-eakan, tong hilap di lalajoan. Yuk di lalajoan, yuk babarengan, yuk di lalajoan. Teu niat nyinggung sasaha, omat ulah parasea. Tong hilap Kumaha cenah? Subscribe, di subscribe, Di like, di like. Oh, di komen atuh. Teh hilap Lonceng. Lonceng nate. Hayu ah, urang lalajo yuk. Ayo. Ayo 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 ayo. Ayo. Apel pokoknya mau ngukur pamajikan kita Arab neangan gawe aja kiriman duit di kantong bergepok-gepok ah cuah cuah. Malam minggu aing apel ka Neng Kokom, malam Senin aing apel ka Nyi Ijah, malam Selasa aing apel ka Bu Ina, si erak beunang wencrang, malam Rebo aing apel ka si Nining, ripo rilu wae mah, malam Kemis aing apel ka si Ijem. Beuh. Malam Jumat aing apel ka saha? Malam Jumat aing apel ka saha? Ka kuntilanak. Ari sia. Eh. Tah, kok kuat merinding ya. Aduh, nyebut kuntilanak nih. Eh, malam Jumat mah ka kuntilanak. Ah. Boyok. Ganggu wae sia nama. Malam Jumat cek siana ka kuntilanak. Malam Sabtu aing apel ka si Erna. Balik deui ah. Malam Minggu aing apel ka suster ngesot. Nah katuh. Mama suster ngesot. Eh, ari malam Minggu mah loba anu anu Si aing anu anu besuk. Menang nambal ya beak jadi mama Loba anu malam besuk. Jumat kuntilanak, malam Minggu suster ngesot. Oh, ayo bener nah sia. Sia mah belegug-belegug oge. Lagu. Pinter euy. Beak saku aing di belegug-belegug. Yana. Ganggu bae Yana. Yuk hayu urang gogojakan. Ayo ayo ayo. Heureuy Bandung siap nyarengan. Ni. Ni. Mana nih jojorowokan wae. Atuh Mi, mi hayang meuli anu Mi. Ih, Naon, naon. Eta hayang meuli anu beletak beletok beletak beletok beletak beletok. Naon nu kitu teh? Nya teuing pokona beletak beletok beletak beletok minta duitna. Udah mah nu kitu mah etuh we atuh nu talian Tuh di luar saya batu. Talian benang rapia. Tuh, Mi atuh Mi. Anu beletak beletok beletak beletok beletak. Eh, nya geus cekot tadi itu tuh di hanapan kasur. Naonna? Nya eta na. Duit? Heeh, pokona teangan di hanap kasur aya. Atuh eta na saku aya mah. Eh, eueuh, ieu mah jang meuli cengek pas. Aing. Ngan 2000. Nih, mana tuh di kasur mana sih? Nih, di kasur mana? Iya, mana? Eta di handapna, di handap. Ih. Ah, si aing si Umi mah naon atuh ieu mah. Mi, ieu mah tong mila wungkul, Mi. Umi. Ih. Ih, teu milah wungkul atuh Nah, ieu mah. budak teh nih jojorowokan wae. Mi atuh naon di hanapan mana? Eta di dinya. Kapanggih? Panggih naon tuh ih, Mi, teu milah wungkul. Ih. Eh, geus keun bae ya tuh mila teh barang langka, eueuh nu bogaeun batur mah. Geus we eta coo. Coo eta tuh mila. Coo naon? Nya tuh mila pake nok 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 nok. Tadi teh hayang naon? Lain atuh, aduh. Manya tuh mila tuh Mi, duit. Allah, duit mah. Nih bapak mana lagi teu digadag wae. Ah, lieur. Itu Tumila ngajual tumila. Ya sok ada barang langka, payu mahal. Barang langka da nu daekeun atuh. Aya, batu mah nu boga. Bunga. Eh, Umi hungkul nu boga mah. Wah, jorok we make tumila ih. Ah, ajeun teh ieu budak bedegongnya ah. Yuk hayu urang gogonjakan. Ayo, ayo, ayo. Heureuy Bandung siap nyarengan. Aduh. Sepi chattingan teh euy. Kumaha we lah neangan mah. Hiji dua tilu. Mi, Euy, keur naon? Keur chattingan. Jeung saha? Ah, jeung saha we. Aya naon ka dieu? Eh, bae hayang we atuh geus lila teh papanggih. Jeung saha sia sok. Sok hayang nyaho wae atuh chattingan jeung saha we. Awewe loba. Eh. Anu dibejakeun? Naon bejakeun? Eh. Ih, jeung saha sih ningali. Ih, kenapa dah mali beja-beja? Atuh sok mah mali bejakeun asal ningali jeung saha. Moga doang. Ih, si eta mah nya. Kunaon da nempo hungkul teh kaciri jujuk mewek. Aduh. Aing bingung. Aduh, hayang ningali teh aduh. Heeh, bae moal dibejakeun sok ningali. Beja. Sok aing dijajak ningali. Eh. Sugan teh peda sieun dibejakeun mewek teh. Oh, nyeri. Lain. Eh, sugan teh. Jadi tadi. Ha, teu nyaho. Ah, aing mah tuh alek awas atuh anggas aing geus ngajajak mah. Aing. Oh, sugan. Oh, nyeri keneh. Anjing anjing. Maksudna eh meh sekalian nyeri. Sekalian sekalian. Awas aduh. Itu ngahajakeun. Ih, tinggalin aja diterapet. Hayang jajak atuh kitu kitukeun ka ditu. Eh, sia ah. Balik ah. Ya, ada ini di baturan teh. Bejakeun sia. Eh, bejakeun. Yuk hayu urang gogonjakan. Ayo, ayo, ayo. Heureuy Bandung siap nyarengan. Ah, rusing aing lah di imah ge. Ya peuting. Ah. Huh. Duh, anyar panganten. Duh, anyar panganten. Naon deui atuh? Eh, kumaha geus? Naon kumaha geus? Eh, ini teh kan can bulan madu kitu. Ya geus saya bulan madu mah. Ngan ah teuing lieur urang mah da. Ah, pokona pusing teh ayeuna ge. Pusing kumaha eta geuning dicahayaan. Oh, siang geus nya. Ngaku we bae atuh. Cahayaan cahayaan angger ngabagel. Eh, nah abit ngabagel. Kieu. Kieu. Tiap peuting, geus saminggunya. Heeh, geus saminggu piraku, tapi cahayaan mah geus aya. Heup lah urang heula ngomong. Heeh, sok kumaha sok. Tiap peuting teh urang teh hayang. Ai si pamajikan nyolomong kieu. Ah geuning na teh aya petunjukna. Ih. Puguh lieur urang ge teuing petunjuk naon. Dah. Nah, ini ciga HP wae kudu aya petunjuk. Heuh teuing atuh da. Nya geus aduh aing saminggu geus ngabagal deui ngabagal deui. Di dinyana atuh. Ye, kudu ciga abi atuh. Kumaha? Eh, tingali. Pokona mah abi mah anyar panganten. Hah? Ah, abi mah geus teu kudu petunjuk-petunjuk. Polosatkeun we abi mah. Elehan eta mah. Eh, geuning kitu? Heeh, porosotkeun we saha we nu miheulaan polos. Abi mah da cik abi we nu porosotkeun ti heula. Alah, Hayu ah. Eh, coba. Geuning gampang ya. Cobaan peuting ah. Yuk hayu urang gogonjakan. Ayo, ayo, ayo. Heureuy Bandung siap nyarengan. Semangat di jalan goreng lah. Aduh. Ah, punten ah. Enggak. Gak lama. Itu bener ya jelema ya. Eh, udang sia. Oh. Mana tadi kadenge ku urang engah. Henteu, abi mah teu engah itu henteu. Tadi aing ngadenge tah ku teuli sorangan engah. Majikan urang. Henteu, Kang, abi mah teu engah henteu. Henteu, sumpah engah henteu. Di bejaan. Kadang itu mah tadi istri urang, pamajikan urang. Henteu, Abah, abi mah teu engah istri Abah henteu. Atuh di impian Teu ngeunah urang di eta ngah eta kitu deh. Henteu, henteu. Awas sah sekali-kali deui sia. Henteu. Geus bae atuh impian engah. Ngah we. Tah, geuning sia, si kehet sia. Eh sia, mana bejaan ngah ngah ngah. Majikan urang kurang ajar sia. Awas sia ku aing sia. Ah, aing jadi apa? Ayo mah urang. Ah. Yuk hayu urang gogonjakan. Ayo ayo ayo. Heureuy Bandung siap nyarengan. Ah, bener, ya bener. Carita asli ti Priangan, hiburan eak-eakan tong hilap di lalajoan. Yuk di lalajoan, yuk babarengan, yuk di lalajoan. Teu niat nyinggung sasaha omat ulah parasea. Tong hilap. Kumaha cenah? Subscribe, di subscribe. Di like, di like. Oh, di komen atuh. Teh hilap lonceng lonceng na teh. Hayu ah urang lalajo yuk. Yuk.